Eta sok sanajan cape oge para mitra Suganda nyarita. Aya naon, Min? Sok aya perlu mah? Da akang di rumah saat mere waktu kami, Min. Pugu sibuk akang teh. Kena naon lah akang cape oge. Hatur nuhun, Kang, kieu geuranya. Perkawis jalmi nu katabrak teh, parantos damang sarta sumulih di kabumina. Kamari ka dieu heula sakedap da ngahajak ku abdi dibantun ka dieu. Bilih akang palay uningan, nanging akang mulihna wengi teuing. Salajengna engke pasosonten bade ka dieu. Margi dijanjian ku abdi. Kumatu upami angkat. Akang angkat mah janten panginten moal patepang deui. Cik Mimin nyaritana leuleuy. Oh, perkara nu katabrak teh, ha. Nya syukur we ari geus cager mah atuh akang ge milu bunga. Tapi teu kudu dipapanyangkeun lah geus kitu mah. Yang geus we atuh nahakeun bae da teu tepung ge jeung akang mah nu penting mah eta jalma jag-jag deui sakumaha biasana tah kitu, Min. Tapi Kang, abdi teh aya janji sareng manehna teh. Janji naon? Sugana reuwas panon melong kami, Min. Abdi hayang nebus dosa ku jalan nulungan kanu butuh, nalangan kanu susah. Jalmi nu katabrak ku abdi teh sangsara, Kang. Jalmi biasa nu nuju nanangan tunggara. Tah ku kituna abdi hayang nulung. Ku jalan masihan pada melan, manehna bade didamel babu di dieu. Kumaha kinten-kintena satuju? Oh, kitu. Terus naon hubunganana tu jeung janji Mimin tadi? Cek Sugana tenang deui hatena, teu reuwas siga tadi. Kieu, Kang. Manehna teh bade ka dieu teh pikeun ngayakinkeun naha di satujuan ku Akang atawa nepi henteu. Oge manehna nuju wawartos heula ka tilas dununganana nu ti payun. Kitu saurna teh. Nya ayeuna kinten-kinten pukul 4 bade ka dieu tah kitu, Kang. Kumaha tampi atawa nepi ulah? Margi abdi mah hawatos ka manehna teh, Kang. Sugana ayeuna ngahuleng. Mikir-mikir pijawabeun anu tepat. Sanya nama manehna teh can butuh-butuh teuing ku babu sabab asa can merenah rumah tangga oge. Atuh sajabat ti kitu manehna hayang keneh di kawulaan ku pamajikan nu ayeuna. Ulah ditangkes ku babu sabab mun aya babu tangtu anu masak jeung nyeuseuh teh lain pamajikanana. Sugana hayang pisan di kawulaan sacara langsung ulah kawas keur ku Buwati sagala rupa estu ngandeulkeun batur sabab pamajikanana sibuk ku kagiatan luar. Teu kedah panjang emutan di makang lah upami tampi gera saurkeun, upami ulah ditampi gera saurkeun. Nah kumaha kinten-kintenna? Mimin teu sabar panona melong ka Sugana. Kieu gera nyeminya pikeun saheulaanan mah wayahna lah. Ulah wakang ngagawekeun pembantu sabab kaayaan urang can teteg. Engke mun geus boga imah sorangan kakaraneangan pembantu. Teh eta kahiji. Atuh kaduana akang teh keur loba pikiraneun. Jadi can bisa nimbang-nimbang secara pasti. Nah aku duku maha alusna. Tapi kan pikin ngababarikan mikir magis welah ulah wakan yangan pegawe. Munha yang nebus dosaku jalan urung mah. Bere duit weker modal manehna. Jeng deiku ngabiayaan di rumah sakit geges cukup asana mah. Ayeuna Mimin ngahuleng. Manehna kaget ngadenge jawaban salakina. Lantaran jauh pisan jeng sangka anana. Tapi Mimin teu panjang mikir sabab manehna nyaho salakina keur riweuh. Tangtu mun ditambahan ku masalah eta bakal tambah riweuh mu akhirna ngambek. Nya sabios pan kitu mah atuh abdi ngiringan. Nya kitu we lah ayeuna mah wayahna nya ulah leutik hatenya. Suganda ngaleos ka kamar mandi. Ari Mimin asup ka kamar nyadiakeun pakaian keur Suganda nu rek init deui. Tekung silila Suganda balik ti cai. Terus dangdan kalayan teloba micinan waktu. Sanggeus reng sedangdan mah Sugana init deui ngajug-jug ka Cimahi. Mimin ngajanteng di lawang pipikiran kaweur hatena jadi deg-degan. Sugan teh moal kitu jawabanana. Kumaha tu ayeuna teh nya aing era ku bisarmi bisi magarkeun ngalelece ka manehanana. Leuhung mun manehna nolak kumaha mun nyebut daek. Mangkaning Kang Sugana teh bisa tujuan. Ah, pirak pikiran ini mah ye. Cek Mimin ngomong sorangan. Gek diuk dina korsi ditepas panon melong ka pakarangan. Ari pikiran kumalayang kamana meni inget kabisarmi. Keuleut sawatara waktu torojol aya semah duaan. Langsung muru Mimin nuker diuk bari ngalamun. Di kajauhan mah semah teh teu katempo bakat ku antengah huleng.
Barang geus deukeut ka karasadar Mimin ngajenghok reuwas ret ka Bisarmi. Eh, mending bibi ka dieu dupi ieu. Mimin ngareret ka Darta, siak beungeutna jadi beureum. Teuing era, teuing reuwas atawa amek teu kajudi ku nulian. Nanu jelas hate Mimin jadi ngalenyap ja jantung ratug teu nyangka yek aya Darta ka dinya. Ari Darta can sidikeun ka Mimin lantaran buukna geus dimodel-model. Jaba pakaian direka-reka halis dipapaesan, bulu panon lain aslina. Katurug-turug Darta teh tuwani nalak-nalak ka pribuni bawaning ku ajri. Panon baluar balieur ka mana bae teu pati nyidikeun atuh can diteges-teges mah can apal ka Mimin teh. Pangapunten Nen, bibi teh ngahajang ngadeuheus ka dieu sejak jumponan amanat Nen teh. Ieu sakantenan ngabantun pun anak. Cek Bisarmi bari nunjuk ka Darta lantaran Mimin ngahuleng bae. Kek bibi, saha ieu teh? Mimin nanya bari mureleng ka Darta. Sumuhun pun anak kuastana Darta. Cek Bisarmi ngakukeun anakna. Tapi Mimin teu percayaeun sabab manehna nyaho saha ari Darta jeung saha ari indung bapana Darta. Tuang putra, teu percanten da ieu mah supir opleteannya. Nukum si Mitenah ka urut pamajikanana. Nu akhirna urut pamajikanana teu dipikaceuceub ku urut babaturanana jeung dununganana. Akibat pitenah ieu jalma, Darta teu teu peungeut kuring yeuh. Nah anjeun teh pikun atawa api-api teu wawuh jeung kuring. Mimin ujug-ujug nyarita kitu. Ari sabab manehna inget deui kana kajadian saminggu anu geus kaliwat. Basa ulin ka restoran teh manehna pada ngantep ku urut babaturanana. Disangka ku Mimin mah Darta geus ngagogoreng ka Mimin hareupeun pelayan restoran. Ari Darta harita meninga jenghok bakat kuruas. Kawas nu ngadenge sora gelap saleser sajongjongan mah mencerong ka Mimin. Bari ngajengjen jiga arca panon bolotot sungut calangap teu soraan. Lila-lila ngarahuh narik napas jero pok nyarita. Ieu teh Mimin. Ngomong naon bieu teh gagabah teuing? Kuring Mimin urut pamajikan anjeun. Kuring teh suka didadagangkeun ku anjeun bari dipetenah sanginahna. Geus papisah mah teh kudu milu campur kana urusan kuring barina oge. Hare-hare hirup ya tunaha. Tapi naha anjeun jahat ka bina-bina teuing? Dasar lalaki gejul. Mimin paramitra beuki ngaco ngomongna. Estu teu dipikir heula sabab dina uteukna ngolebat hiji kajadian keur nabrak Bisarmi. Pangna aya kajadian kitu teh apan keur maluruh Darta teh. Ay. Nah, kalah kata mah parna sia. Naon maksudna omongan sia teh Mimin? Di tengah naon maneh teh? Aing mah teu rumah sabarina oge. Ngadagangkeun naon aing ka maneh? Iraha jeung milampah kitu? Sing apik ngomong teh sia ulah janji heuy bisi dicabok sia ku aing. Darta nafsu. Dam talungin geus meber-meber hayang nyabok pipi Mimin, Bisarmi ngahuleng. Teu ngarti kana maksud anu duaan atuh keur unur-unuran bari ngaleper. Heh, Darta. Ulah api-api sia da aing ngeleng budak leutik sia. Sia geus ngagogoreng ka aing hareupeun pagawe restoran. Akibatna sagabeh babaturan aing jadi ceceum ka aing. Teu nanya-nanya acan. Kaduana maneh geus ngadagangkeun ka gorengan aing. Tapi kakieu balukarna. Rumah santeu sia. Mimin kekerot nahan amarah. Jungnang tung bari nulak cangkeng panonu molotot merong ka Darta. Ay sugan gelo ari si Miminnya. Ngomong teh ka mana wae sia. Sia nu gelo tukang mitenah jeung ngagogoreng salaki. Teu nyahona mah sia nu nyolowedor ka lalaki sejen hianat ka salaki. Heh, bangsat sia. Darta malik ka gigir crot niduh. Mun kongang mah hayang kana beungeut Mimin. Mimin beki nafsu tapi teu ngomong deui kalah renghap ranjug bari kekerot panon bolotot. Ma, ieu nu nabrak ka mah teh? Darta nanya ka Bisarmi. Nya, Ujang. Jawab Bisarmi satarabasna. Da memang nya atuh beki nafsu we Darta teh. Srog maju salengka haok nyarekan. Teu kapalang sia Mimin, sombong sia, adigung, takabur. Sianat culas jeung seureudeg teu gableg kira-kira. Kakara gableg geus dan sakitu sia geus ngahina jeung lalawara ka batur. Naon maksudna sia make nabrak indung aing ha? Hayang puas ka aing sia. Dasar awewe balat setan deuleu. Ai. Na kunaon sia Darta?
kemana wae ngabacotes ya? Mulai yang jiga aing turutan dele, dengan ukur ngagoreng batur. Aing mah geus beunghar sia boga gedong boga sedan, ari sia mana? Tiba heula anger we kitu patut. Nyaho modalna aing mah. Bisi aing amak leuwih ti Kia Jor sia geura mantog tong dilalia di dieu. Aing teh sudi boga imah katincak ku pantar sia. Cik Mimin bari nunjuk kana irung Darta. Meninggal lengak Darta sieun kana ku curuk Mimin ngacir-aciran. Hate panas amarah ngegedur minuhan dada. Dekuat ngadengi hinaan ti Mimin lat poho kalayang dampaleungeun nyamar pipi Mimin. Siuk plak plak dua kali tarik pisan. Koceak Mimin ngajerit bakat ku nyeri jeung riwas. Aduh, tulung aya bangsa, tulung. Mimin jejeritan bari ngarumpuyu. Pipina asa panas meni nyanyautan. Nempok itu bisarmi meni buncelik panon melong kadarta bari jeung heran. Kujang, ieu teh naon hartina jeung saha atuh enen teh? Darta teu ngajawab. Kalah ngahegak ciga nu cape beungeut pias huntu kakerot. Perasaan teu pararugu. Ari Mimin tului sosongkolan bakat ku nyeri pipi jadi baruh saharita. Sabab panyambok Darta lain lalabora, koceak Mimin jejeritan menta tulung. Para mitra bari nyebut bangsat-bangsatan, sora tarik mata katorekan, kadengik ngadengik itu riwas Darta. Sok sieun aya nu datang kadinya balicet malik pok nyerita kabisarmi. Mak, lumpat mak, cilaka mak. Pok nate para mitra, rebet lumpat panghulana tinulih kana naon-naon bisarmi colohok bengong. Tingarti kana maksudna Darta sedengken Mimin ngabangingi ciri nyeri pipi jeng nyeri hate. Barang adengen lumpat Mimin ngorejat beretak mudang ka Darta bari nyejeritan nyebut bangsat. Mitra kaum dangu, harita para wargi sadaya, Darta beuki riwas numpat nati babaranti. Balecet mapai jalan ku Mimin tului di udag-udag bari nyebut bangsat. Torojo dua lalaki tilebak megat Darta, puguh Darta riwas.
balicet malik jeleng aya nu luncat ti kios rokok. Seak cebet-cebet nampilingan ka Darta. Darta timikeun ari kitu-kitu teuing mamanehna kapaksa ngalawan anu akhirna mah geur tarung ragot naker. Mukbek silih tonyok silih jejek rob jalma-jalma kadinya ngerepuk Darta nu disangka bener-bener ngabangsat. Tungtungna Darta teu walah kaya pada nampiling jeung pada najong. Rumpuyuk Darta rubuh, beungeut gareuneuk baju sarwe, sakujur awak nyereri, tapak nungguilan. Darta ampun-ampunan akhirna nungaroyok teh eureun. Bawa ka bos polisi, geus cukup ngawaras sakitu mah, cek hiji nu jangkung badag. Nu sejen kawas nu sieun ku eta mah gep-gep dua lalaki nyekel pijulang Darta. Tuluy digusur dibawa ka beulah laneuh, nu maksudna marek dipasrahkeun ka polisi. Kocapkeun mimin harita teh ngarasa puas sabab nempo Darta geus ngarumpuyuk sarta dibarawa ku dua lalaki. Mimin musa pipi leos balik ka imahna teu nyahuan aya hiji lalaki nuturkeun kamanehanana. Barang tepi kalawang pakarangan eta lalaki poknanya. Punten bu, abdi bade tumaros. Na leres nu nembe teh bangsat. Leres kang, bade ngabadog harta bana abdi ngan untung abdi kaburu ngaberik. Tapi rugi ieu pipi dicabok sababara kali. Mimin nemongkeun pipina. Nu memang geuneuk tapak ramo eta lalaki gugodeg pok nanya deui bangun panasaran. Dupi tuang raka ka mana, Bu? Nuju ngantor. Nuju ka Cimahi. Piraku teu uninga, keke ari Akang di mana calik? Mimin malik nanya. Itu di Lebak icalan rokok. Permisi satu hari kitu mah. Ngadaguan jawaban lewas eta lalaki ini ku Mimin dipelong. Tapi teu lila kituna teh Mimin geuwat nyampeurkeun ka Bisarmi. Nu harita ngahuleng bakat ku kasih mah. Bisarmi, naon sababna make wabu jeung si Darta? Kumaha mimitina iteh? Kuring jadi rugi pipi dicabok nepi ka nyeri. Ampun, Nen, bibi mah teu nyangki bade kieu. Naha naon margina bet tiasa kieu bibi mah teu ngartos. Bisarmi kalah kamalik nanya. Bibi eta teh urut salaki kuring, tangtu manehna amek. Sabagung si pasea jeung kuring nepi ka papisahna. Kuring ceceb sabab manehna ngagogoreng ka kuring. Hareupeun urut babaturan kuring, jeung hianat kawas nu hayang puas ka kuring. Taina kuring nanya, naon sababna bawu jeung si Darta? Ulah ngabohong bibi, sabab kuring nyaho kana jujutan si Darta. Nyaho ka nini akina. Mimin keuheuleun ka Bisarmi, nu ngaku-ngaku indungna Darta. Kieu atuh nu salaras namah Nen. Darak-dak Bisarmi nyaritakeun lalakon. Di mimiti patepung jeung Darta nepi ka danget harita. Oh, jadi Bisarmi teh galanangannya, tukang jajaluk. Mun nyaho kitu mah moal ditulungan, jor teuing kitu geura init. Panyana teh jelema bener. Mun nyaho balad si Darta mah diantep sina kawajor sakalian. Ceuk Mimin bari mureleng ka Bisarmi. Nu harita calangap bakat kuruas, hate sedih dihina ku Mimin. Nen, ulah nyarios kitu da bibi mah sanes tukang jajaluk. Gejah teu jahat sareng teu gelo, bibi mah waras, Nen. Bisarmi ngumara cipanon, hatena sedih asa disasaak. Meus, aing mah kaduhung nulungan nu kitu patut. Surajeng nulungan anjing kadempet. Sanggeus bebas ngegel ka aing, ya buktina pipi aing bareuh jeung beuneuk. Halik nyingkah sia. Sing dilaporkeun ka polisi ku aing. Mimin ngusir ka Bisarmi. Hatu para mitra jengkat ka imah jengket brug panto ditutupkeun. Bisarmi ngajanteng di luar panon ramisak hate ngarakaca. Sajongjongan masimpe Bisarmi jiga nu katenung sukuna asa beurat rek ngalengkah teh. Sirah leuleur bumi alam asa tibalik sedih jeung nalangsa hirup teh asa teu aya harga. Gustina kabina-bina teuing geuning kieu jadina. Karunya teuing Jang Darta nepi ka kitu nasib teh. Wayahna Ujang sing sabar. Mak ngarti ayeuna mah Nen Mimin teh tilas pamajikan Ujang. Ceuk Bisarmi ngomong sorangan. Red kana gordeng tepas leos init lelaunan ningalkeun imah Mimin bari sasampoyongan. Wanci maghrib asa jempling pisan karasana ku Mimin. Lantaran di imah teu aya batur salaki can datang. Katambah hatena keur kawur atuh ngadengenung ngeretek saeutik ke curinghak.
Harita Mimin ngahep-hep di kamar bari ngararasakeun pipina nu karasa panas jeung seueul nyanyautan. Beuki lila beuki nyeri sarta asa nyaksra kana beuheung sesekelan geus ngajendol. Nah terus kamana ari Kang Sugana wayah kieu can mulang keneh? Sigana mah teu inget ka pamajikan. Mun aya nu ngaroga urahala ngaroga hala teh mah moal aya nu nulungan. Teuingan we si Darta wani nyabok ka aing. Keun si amun salaki aing geus datang rek dibejakeun si aku aing. Cek Mimin bari ngusapan pipi nu beuki bareuh bae. Mimin kucap kiceup ngeuteup lalangit lamun lamunan kumalayang ka mana mandi sarta ingetan balik deui ka alam ka tukang. Breh kacipta dina mangsa babarengan jeung Darta. Kahirupan anu pinuh ku kasedih jeung katunggaraan. Mimin ngarahuh narik napas panjang, hatena panas keuheul ka Darta. Barangkeur ngalamun kitu kadenge sora sedan asup ka pakarangan. Mimin harita curinghak, tuluy ngorejat hudang buru-buru ka tepas, berai mukakeun panto geus teu sabar hayang geura bebeja ka Sugana. Yen manehna meunang kacilakaan, aya nu nyabok ku jalma nu teu aya ras-rasan. Mitra anu mulia, reg sedan eureun deukeut teras. Cerut Sugana turun bari ngajingjing tas. Mimin ngabagiakeun bari nyekelan pipina. Ngomongna teu pati bentes, Sugana ge heraneun manehna meloong ka Mimin. Kunaon, Min? Jiga nu hareueng kitu? Cilaka, Kang, aya bangsat nu ngarogahala ka abdi. Ieu pipi aya nu nyabok dugi ka bareuh. Sedih abdi teh, Kang, meni lelenyapan hate, sok sieun maranehanana datang deui. Ngeana gebeg deh Sugana ngarenja gerewas. Melang bisinya aya bangsat anu kumawani asup ka imah. Sarta maling barang-barang nu berharga, Sugana gancang ka jero imah dituturkeun ku Mimin. Gek diuk dina korsi, Sugana rarat-reret nempuan eusi imah, tapi teu aya nu coceng. Naon leungit teh Min, jeung wayah kumaha bangsatna? Kieu salerasna mah, Kang. Deregdeg Mimin nyaritakeun kajadian tadi. Dibejakeun sakumaha nu geus kaalaman kumanehanana. Sugana meninggah huleng huntu kekerot nahan amarah panon deureum tananing sembuh keuheul. Kurang ajar si Darta teh nya. Da pancar kumaha manusana atuh? Mun kanyahoan mah dibajeg sakalian.
Sakami da bina teuing, sugana keheul panon melong ka pipi mimin anu bareu. Pamikia sama ontrog ka bumina lah warah ku akang sakalian. Manayana mah moal aya margi tadi teh pada newah ku batur, rupina mah distorkeun kana wajib, Kang. Cik Mimin ngahatean mah panas hate salakina. Keun, ayeuna keneh rek diteangan. Rek dipenta tanggung jawabna. Daguan Min, akang rek ini teula. Sugana teu nolih kana kacape. Tuluy nangtung sarta kaluar deui, Mimin reuwas manehna nuturkeun setengah lumpat. Teu wani ngadaguan sorangan di imah. Kang, abdi ngiring di bumi mah sieun. Ulah Min, bisi aya naon-naon ka imah. Tapi abdi keung upami akang angkat bilih. Abdi mah kedah ngiring. Upami teu kaya ngiring mah langkung sae. Ulah angkat bae abdi mah keung, Kang. Mimin muntangan leungeun salakina. Beungeutna katarapias nyaan sieuna teh. Ayo aduh, urang teangan sakalian. Tapi kunci heula pantona. Pangakang nuhun ari keng ngiring mah. Sabada ngoncian panto Mimin jeung Sugana arasup kana sedan. Dius init ngajug-jug ka kantor polisi nu pangdeukeutna. Barang geus tepi Sugana nanyakeun anu keur piket. Kabeneran nyahoeun perkara darta. Sabab tadi teh memang dibawa ka kantor eta ngan hanya kal Sugana jeung Mimin teu bisa tepung lantaran darta geus dibebaskeun deui da puguh teu aya bukti yen tas ngabangsat. Nupuguh mah darta ripuh tapak nenggeulan ku jalma loba. Geus dibebaskeun Min. Eueuh si darta teh ceuk Sugana ka Mimin anu harita olohok bari diuk dina jok mobil. Kumaha tuh ayeuna Kang ngabada disusul ka imahna? Mimin panasaran. Manehna yang nempo tindakan salakina mun tepung jeung darta. Di mana imahna tuh? Teu jauh di dieu. Duka abdi geus terang nanging saya nama urang susul we ka tempat anu kapungkur, menawi aya keneh di dinya. Ka Cicaheum. Muhun ka dinya engke urang naroskeun di dinya. Yeuh atuh, Sugana asup deui kana sedan. Terung mesina dihirupan biur init ngajug-jug ka Cicaheum, rek nusul darta sugan kapangi. Tekung silila geus tepi kanu dijug-jug ka sampak teh imah darta narutup jeung tiiseun. Lampu henteu hurung atuh keur jerempling teh poek deui. Mimin jeung Sugana ngahuleng bingung ku pilampaheun. Rek nanyakeun teu aya jalma, didinya geus jempling teu aya nu ngulampreng. Padahal macan peuting-peuting teuing kakaraliwat isa saeutik. Kumaun geus kieu Mimin yeuh tiiseun geuring yeuh. Nah geus ti di dieu si darta teh kitu. Cek Sugana bari neuteup ka Mimin. Upami tos kantenan kieu mah wangsul atuh Kang. Nyatang tuh kudu balik sabab akang capek jeung lapar yeuh. Yeuh urang balik wae ayeuna mah. Teu panjang mikir para mitra biur deui indit. Ngajug-jug ka imahna sajeroning di perjalanan teu aya nu nyarita. Masing-masing ngumar sawangan sewang-sewangan. Mimin meni geregeteun hayang newak deui darta. Barang tepi ka lawang pakarangan teu kanyahoan aya nu ngolepat ka hareupeunana. Beletrak brae kaca mobil nu hareup ancur meni bubuh. Truk aya batu sagede peureup ningang panyarane anjok. Untung teu keuna ka Mimin anu keur ngadayag da kebeg Sugana ngarenyag bakat kuruwas. Ari Mimin cengkat bari calangap panon meloong kana kaca nu geus ancur nepi ka bubuk. Mobil ngadak-ngadak keureun Sugana ngahuleng. Aya naon Kang? Kaca peupeus meni bubuk. Wah, cilaka Mimin. Aya nu maledog kana kaca teh ieu batuna yeuh. Sugana nunjuk kana batu nu ngagoler gigireun Mimin. Ku Mimin direret breh teh katempo kalayan jelas batu teh dibungkus ku kertas bodas. Panasaran kop dicokot kertasna dibuka barang geus sidik aya tulisan. Surat Kang, cek Mimin reuwas. Song mikeun bungkus batu. Kasalakina Sugana reuwas eta surat dicokot leungeun ngaleper bakat ku sieun. Ulah ka dibaca di dieu bahaya. Bisi nu gelo ngabongohan deui. Yu ayeuna mah ka imah heula. Cek Sugana bari gerung-gerung ngahirupan mesin mobil, geleser maju langsung asup ka garasi. Dekung silila Sugana jeung Mimin geus araya di jero bari jeung hatena deg-degan. Jajantung ratug tutunggulan palaur bisi aya bangsat nu ngaruksak kana imahna. Gek duanana dariuk di tengah imah lampu dihurungkeun. Geuraos Kang surat isaha teh? Mimin geus teu sabar. Kelanan urang tidenan heula. Surat naon atuh teh?
Sugana ngilikan surat kalayan jelas tetela bener ditujukeun ka manehanana jeung ka Mimin. Tuluy eusina dibaca. Mimin, montong adigung adiguna sia. Sabab manusia taya nu punjul. Pek sia sing bentet senang-senang gila. Bari ngadaguan malakal maot nu baris mapagkeun sia. Isuk pageto aing datang rek ngayakeun balitungan. Huleng Sugana ngahuleng. Manehna ruas jeung bingung narima ancaman kitu lantaran teu nyaho kanu ngancamna. Teu apal kanu ngirim suratna. Sabab surat dengan sakitu-kituna teu aya tulisan anu ngirimna beungeut Sugana pias jajantungna ratu. Surat naon teh Kang? Napa ngomong ruas? Mimin nanya bari meloong di barung kuja jantung anu ratung tutunggulan. Loba kapaur, baca surat isaha itanya. Apalah tawan teu kana tulisan anak. Sugana mikeun surat ka Mimin gap di tampanan tului di ilo. Baranggeus cacap ngilo na Mimin meni molotot bakat kuruas jeung sieun. Manehna teu apal saha nu ngancam kitu teh. Cilaka Kang, urang diancam kudu kumaha ayeunanya? Bener Min. Urang diancam ku eta manusia. Bahaya ye. Jep sarerea jerempe dua nanang rasa bingung teu nyaho kana naon-naon nu kudu dipilampa. Mimin pias beungeutna sieun bisi aya nu ngabongohan. Sugana ge kacida hariwangna bisi Mimin aya nu ngiwat. Atawa aya nu ngabinasa sabuat manehna eueuh di imah. Lila-lila pok nanya ka Mimin. Min, saha kira-kira nu ngirim surat ye? Aduh mati wantu nantoskeun saha-sahana Kang. Tapi ari curiga mah aya margi tadi tas aya kaributan. Tantos muasa saha deui Iwati Sidarta. Nangan manehna wungkul dicuriga ku Mimin. Nah teu aya deuni sejen. Sebab jelema teh lain hiji apaan Sugana hayang sidi. Teu aya ngan manehna we nu kabilang jahat jeung telenges. Tapi duka teuing ari laras henteuna mah Kang. Urang kudu lapor ka polisi mun henteu bakal cilaka ye. Abdi mah satuju tapi iraha laporna? Mimin hariwangeun lantaran sieun aya nu maledog deui mun kaluar ayeuna mah. Aya geus peuting keun bae isukan Akang rek laporan. Mangga tuh abdi mah ngiringan we Kang. Peredag sadan ngajejeg panto kebak Mimin jeung Sugana ngarenyag. Duanana ngareret katepas bari jajantung naratu. Sajongjongan mah teu aya nu usik-usik acan ngajengjen jiga arca. Lila-lila Sugana sadar yang di luar aya musuh, gancang manehna asup ka kamar, dituturkeun ku Mimin. Sanggeus aya di kamar kop kana baju hideung malah calana ge milih nu hideung, geus kitu gap kana senter. Bade ka mana Kang? Mimin heran ngeun hatena ngarasa keung. Di luar aya musuh, Akang kudu ngintip ka manehna, sangkan kanyahoan. Saha nu kumaha ningin kalakuan kitu? Pek we cicing di dieu. Kade ulah kaluar bisa aya nu maledog. Cek Sugana tuluy kaluar ti kamar bari ngajingjing gegendir tina ruyung kawung. Thank you.
Kaum dangu, kocapkeun harita teh para mitra sugana kaluar. Kolotrak muka panto dapur pas lampu dipipir di pareuman. Katayap sugana kapipir imah rek ngintip nu aya di hareup. Utamana sisi pager beulah kenca nu bala ku pager hiru, jeung loba tatangkalan. Reng sugana eureun di nubuni ngawaskeun ka sabudeureun eta tempat. Tapi ditungguan salila-lila teu aya naon-naon jigana bae musuhna kabur. Jadol kemana mangkelukna ye? Kabur gitu? Cek sugana dina hatena tului ngetayap muru kagigirin garasi. Regerin sakedeng panon rancinges nitenan kaya didinya. Tapi tetep tayanu katempo. Sarta jempling tayanu tayajal malian. Sigana bae musuh sugana geus kabur. Sieuneun kaperego kumbuga ima. Heran. Nah dimana nyumput na setan teh? Kam jadol sia ngahina ka aing. Ari tadi panto mana nu baledog nya? Cek sugana ngomong sorangan. Bari rutret ka unggal tempat barang ret kana teras breh aya batu segede peureup. Ngagoler deukeut pot kembang eta batu teh teu beda jeung ti heula dibungkus ku kertas bodas. Tetela sarua jeung nu tadi tangtu nu maledogna teh. Sarua ieu. Eta keneh meureun untung teu kana kaca. Mun kadinya ancur teu kaca teh. Cek sugana bari ngateyep ngadeukeutan eta batu. Kopi cokot batuna diilikan sakedeung teu aya naon-naon tuluy kertas nu dipake mungkusna dibeberkeun. Barang breh tetela surat deui bae. Surat deui bae naon eusina nya? Sugana melong kana eta surat tapi can wani maca. Bisi aya nu maledog deui. Kamanehanana gancang asup ka imah, sanggeus aya di imah, bebeja ka Mimin. Yen aya deui surat, torojol Mimin kaluar ti kamar. Beungeut sepa para mitra, paroman jiga nu sieun pisan. Surat naon deui, Kang? Kumaha unina? Mimin panasaran gek diuk. Sok bandungan urang baca, jawab Suganda bari terus meberkeun surat tuluy dibaca digerendengkeun anu unina kieu. Mimin Berisna omongan sia ka aing bakal karasa deui ku sia dina hiji mangsa. Kumaha peureusna hate? Nyerina ditampilingan ku jalma loba bakal karasa deui ku sia dina hiji mangsa. Daguan mangsa nu baris datang, tungguan waktu nu baris cunu. Sia kudu ngarasakeun sakabeh ka nyeri aing. Sakitu eusina surat teu aya deui katerangan nu sejen. Ngaran ngirimna teu aya komo alamatna mah teu pisan. Atuh sajongjongan mah Mimin jeung sugana ngaharuleng jiga nu keuna ku tenung. Panon molohok kana surat ari pikiran kumalayang ka mana meni. Lila-lila sugana sadar pok nyarita bari nunda surat dina meja. Tisaha kira-kira na itu Mimin bisa neguh atawa henteu? Surat ancaman nu ngabahayakeun sabab sawaktu-waktu bakal aya kajadian. Mimin teu meunang samarangan ini tinitan, bisa aya ngarogahala di perjalanan. Cek sugana hariwangeun pisan. Mun abdi teu kenging ka mana-mana kedah cicing di bumi. Tapi cicing teu aman, Kang, sabab upami akang nuju teu aya di bumi, tetep bae bahaya gede. Abdi heran naha
sahanya nu ngirim surat tiga kieu teh? Cik Mimin bari kerung. Panon melong keneh kana surat jajantung ratu. Ari cik taksiran akang memuah jauh ti Sidarta. Sabab kari-kari aya kaributan jeung manehna ayeuna bet aya ancaman. Jadi sahadeui nu dicuriga iwati manehna. Cik Sugana tegas. Abdi geus kadua emutan ka palebah dinya, Kang. Tangtos Sidarta. Kumaha tu ayeuna nya? Ayeuna urang sarare we, sabab geus penting ye ongko. Isukan ieu surat ancaman urang pasrahkeun kanu berwajib. Bari sakalian ngalaporkeun naon-naon geus kajadian. Malah kaca mobil nu ancur ku Akang rek dilaporkeun kanu wajib. Sugana ngarasa hariwang. Oge ngarasa jengkel ku geus ngirim surat ancaman bari ngaruksak barang. Mungkin kitu we tukang ayeuna mah margi teu aya jalan sejen. Iwati lapor kan wajib. Abdi mah hariwang bisi Sidarta datang deui bari mawa balad anu loba. Inggis bilih ngabongohan we ka Akang sareng ka abdi. Geus lah. Keun bae sing teger hate sugan moal kitu. Ayeuna mah urang reureuh we, Akang capek deh duh. Angga abdi ge kaweur kieu mah. Saterusna para wargi sadaya. Sugana jeung Mimin arasup ka kamar sare ari surat di ampihan apik naker. Ngagoler dina kasur bari ngalamun. Mimin teu tentrem hatena loba kasieun jeung ka hariwang. Akhirna timbul rasa teu betah hayang incah di eta tempat bisi aya musuh nu ngaganggu. Kocapkeun isukna Sugana geus sagedangdan. Kitu deui Mimin sanggeus tarap ti tuluy miang ka kantor polisi ngalaporkeun naon-naon geus kajadian. Ari polisi sabada narima laporan ti Sugana. Kitu teh teu cicingin harita kene aya nu diutus ka kukomandanna pikeun nyokot deui Darta nu dicuriga. Sabab nilik kana ancaman mah tangtu nu ngirim surat teh Darta nu memang kungsi dicarekan ku Mimin. Matak nyeri kana hate oge kungsi ditampilingan ku loba jalma. Disangka bangsat ku sarerea sabab Mimin ngajerit nyebut bangsat ka Darta. Basa tas pasea tea dumasar kana hal ieu polisi nyuriga ka Darta. Beurangna Sugana geus balik deui ka imah meunang beja tinu wajib. Yen Darta teu kapanggih. Lantaran geus teu aya di imahna. Imah nu disewa di Cicaheum geus kosong sarta barang-barang oge geus eueuh di dinya. Darta keur diteangan ku nu wajib jadi buronan. Harita Sugana jeung Mimin ngaharuleng ditepas mikiran eta beja. Mimin ngerasa hariwang bisi Darta datang manten samemeh katewa ku polisi. Sabab Darta bener-bener amek kamanehanana. Kang Ganda, kumaha pamigas kieu atu abdi mah hariwang bisi datang manten musuh. Sok sieun ngalabongohna we sabuat Akang teu aya. Mimin ngamimitian nyarita, panon carindak-dak beungeutna sepa. Akang ge bingung ieu teh bisi Sidarta can katewa ku wajib. Tapi ulah dipake pikiran teuing bisi cilah ka kupola sorangan. Mending oge sing waspada bari jeung sadar. Pikeun yang hareupan naon-naon nu bakal tumiba. Keun mah heula ulah hariwang teuing da geus lapor kan wajib. Tapi Kang upami kieu teras-terasan mah abdi teh keueung. Kumaha upami milari bumi sanes we ulah teras di dieu bilih diancam bae ku Sidarta. Kumaha tiasa mah ka Jakarta langkung sae Kang. Cik Mimin teu eulem-eulem manehna hayang jauh ti Bandung sangkan aman. Atu meningah hulang Sugana teh kaget ari ngadenge kitu mah. Kumaha Min? Jadi yang nanti ngajak pindah ke Jakarta. Mungkin supados aman, kahiji aman tia tina ancaman Sidarta. Kaduana supados aman tina panalingaan putra-putra Akang nu di jalan Sunda. Abdi mah hariwangnya bilih aya kajantanan nu teu dipiharep. Sugana ngahuleng inget ka pamajikan nu kolot jeung inget ka anak-anakna mung hanyakal waktosna kabujeng Seep. Para mitra sadaya dugi ka dieu bae heula dongeng anu judulna Cipanon Indung karya Kiliksa. Mang Jaya saparak kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mangga wilujeng kantun bae ka sadayana. Permios.